di pemirsa ngawitanping Juli 2020 Tanggarapa Sundan barere ngeyoban kutaangannyiar luang Tiada Luang sedai e pemirarsa tiasa ngeyoban Oge ngedugiken kemandangna Sagala Ruina perkawis Apataallina sareng Kebudayaan Sunda apamina apa e, wae pemirarsa baden naroskri perkawis basa sajarah sarang sajapina dan Dugiken wae eta ka alamat e, redaksi Bandung TV di Jalan pacuan kuda nobar kepul tilu Bandung Atatan napi ka DM Instagram na di@ Bandung TV tilupan At napi di email na Bandung TVnya eta Bandung TV news at bandungtv.tv salahjengna pemirarsa disage dengan simpuring tos ayah e, salahasa wiyos. Buda budayawan petingange okay, anjna maru piken uh, pimpinan redaksi Bandung tipi saya simkuring ayaah Kang Utiar sa pengikutar kalasan ditan auna teh orang uh, teh mugaran mm -hmm. Dina hiji segmen nya eta nyiar luangtina daluang. Tapi nih pemirsa kita saya sabab lah perkawis anu hoyong di waler kumaha naku tayoget ayat lebet ka email na Bandung TV nyata pertarusan uka hiji kang us iya patarosan tipe Ustad Wahyu Asmarandana tici anu narosken naun hartosna Allah Matara nanggeitibongkokna nah ia teh uh, Anjada teh hoyong uning langsung uh, pesuraun uh, binnten y urangwitan ngaryung dina acara uh, nyar luang menrupi bagian tina uh, acara Tanggara pasunan mohontan saming usli Insyaallahnten um, salahsa urang uh, ngaryung di orang ada yang nyawalakan tapi ngobrol perkawis kebudayaan, sosial, oh. sarang ai rupino, ayah Sunda gitu, sarang Sunda hmm. uh, tiasa ngobrol perkawis bahasa, tiasa hmm. ngobrol perkawis sastra, yeah. Hmm. uh, sajarah sarang kehidupan sopoy orang Sunda maka orang uh, dudukken, boh bawah boh patarosan hmm. Manawi, uh, Bandung TV, asa ngawal di luar uh, kemana tangkos pisan baris uh, diubiken ka pemirsaten nonway anu ditarruhken non anu didkenku para pemirsa sadaya dinten ubitan ku masa uh, ataupi perkara basn uh, nononarginapang perkawis bahasa ku margi ayaap saw patikan Kasimkuring di uh, pemirarsa di Uh, bokhartosna bola rapna sega rui perkawis bahasa Sunat Anuka hiji uh, tadi duken uh, tipe Tarrosanti Ustad Wahyu Asmerandanaicilenyi mm -hmm. ya uh, Ustadznya luar biasa mm -hmm. uh, agamah mm -hmm. non luar biasa lintang di dakwah kemana-mana mm -hmm. perkawis uh, agama Islamngtos nangging oke okay, kita uh, A nu istimewa seakan luar biasabahi hmm. kumargi ngawulang para putanaku hmm. bahasa Sunnah anu tekin lemesna oh. para putranana Te terangan naon Ari kukuk cena ku teterangan baruna teh mohoning anak tanggaitangga teh tangga kuku tehon ce teterangan di teterangan baru teh nu teranga teh goob Oh, tak uh, kantosputranate uh, dis sana nonton main bal di lapangnda tadi salakangangnge bahasa naon ada bahasa bahasa Sunging Sun kasar-a di lapang, <laughs> kasar, nah, hmm. nah, lapang mm -hmm, rua mm -hmm. keluar ta, baru da,

Uh, Allah teh te Kintennya ahnakentin asisnakumna mm. makhluk anjananya uh, Allah tehteraplikasi uh, di Allahmahukunya oh. asih nanging ari ka Jalma angaguan salahmatara uh, hiddang tayungan yatara mm -hmm. dikirungan uh, kesalahanan tehku Allah teh ditembraken kesalahan-kesalalan Jalma teh gitu nah, etan, uh, jadi tin Nuh lepat mahtara di tayungan sekali detara dikilungantara dis mm -hmm. salametatkan contohna poi tas non maksiat uh -huh. maling naonaka ituaka di polisi tayunganngkok teh nante, tayungan mani, na nante, nante, tayungan, mm -hmm. tayungan penyelamatkanpatmi anu lepat jami, jaditaraanggai tibongkok nah jadi ti bengkung, bong, bongkok teh ta, bengkung bengbongkoktina bongkok nah ditanggaiku uh, Allahmah jadi tinu salahlah ditanggai salahlah Nah itu jantan uh, Allahmah terkinntennya anak asina kas jalma anu kirupna bener nah. kirup jujur tak nah, ja Samahtara uh, tayan dia ditembraken de kesalhana teh hmm. dibukakenlah balaria itu Wah, wow, celaka, wah, mm -hmm. Wow, ditewak, polisi, mm -hmm. Nah, gitu. tapi ku, ku masyarakat mm -hmm. dibuka. Nah, itu teh, kemarin itu di tangga yungan, Allah anu gitu mah. Mm -hmm. Jadi, mm -hmm. secara harfiah, itu hartosna, apa e, garis besarnya, apa yang tiap pagi. memang upami sim kuring ninggal oge. E, bongkok nanti ya teh atau napi ya e, hartosna ayat ini bahasa Sunda atau napi mm -hmm. memang prise pertos anonna gitunya ajatan hmm. tadi terus di luar uh, anu hartosna Allah Matara nageri dibokibongkok pertarsan di Bapak Ustad uh, Wahyu Oke Pak itu sererpisan Kang anu lebet ke redaksi hmm. Bandung TVi eh naros ayah sabbrau biasaadaana diwalaer mu aya sabrahji segmen Salajana, Iya salah jenih Iya peraroange eh uh, ibu hajain hmm. nah Ibu hajainia ti Raraja mantri sau so ai Puten baden naroske naon hartosna Atanapi sessian nana kecapkalayan ngantet sareng lentong kalianyan tehmutkan kamu musma hartus nanti teh dis seranganku kalian dis ser ku manaanganku dingan kungan di sangan oh. Uh, etakalayankalalayan teh oh. lemesna tina kalawan hmm. uh, Teras anuka2 perkawis lentonglentong oh. teh panjang ponokna uh, basa atau kecapdina oh. nyarita sopo oh. uh, leong naku maha uh, panjang ponokna uh, kecap oh. dina nyaritapo le teh punnten letik gitu Nah <sumur> e tete te mm. teh biasanya nahntesami diban daerahpidui pisan leng teh nangging umumna leng tehpondok panjang pondokna naon e teh kecapdina okay. nyarita oh, e hmm. e sauna naon hartosnak ngantet teh hmm. nalinya hijji itu ngantet teh mm. dengan hijjikennya memang perkawis uh, bahasa Sunda paninten mm -hmm. Pak Anate orang meninggal di sadi dinten gitunyapanya mm -hmm. uh, mm -hmm. tong waka anu seppu panintennyapanya no anu, mm -hmm. uh, anunnoman anu Anom Anjan upami nganggunaken bahasa Sundaah kasihan salaheta Margi di bahasa Sunda orang meninggal ya undak usuk bahasa yeah. ayah uh, bahasa loma anu lemes gitu mm. nyapanya ayah kasian uh, lepat jantan aja nanti tengang kok bahasa Sunda dina sadidinten dinten gitu mm. panginten dina kamandang bab akang uh, perkawis eta saya nak nah terus uh, janten jantan undak usuk bahasa teh Mang rupi selesailang ha harungan lah Dina mm -hmm. ng ngajarkan bahasa Sunatpang pan barudak sarengka uh, nu, bangsa Nusan Sunnah mm -hmm. dan uh, karoos bahasa Sunatki te dan ses itu mm -hmm. uh, diajar bahasa Sunmah bahasa Sun ses bagik usuk bahasa mm -hmm. ayaah bahasa kasar kasar pisan itu mm -hmm. bahasa Loma bahasa lemesnda mm -hmm. ayo obat uh, tahap Dina bahasa ge Uh, Punten pemina watina uh, uh, tuang mm -hmm. tinggalwian uh, ngalebokkar <laughs> <laughs> uh, tuang itu tahapan Tata -tata, uh, sama ulah diangge, mm -hmm. Darwe, dia kasun lah derwe Sunmah bad kasar bad lemes Oge mm -hmm. asal piharan mm -hmm. tangke melakukan acara pemina urang lemesan kurangurang nah, uh, leken gitu kedahmaha mal penana

pasti e, nanti lepat larap mm. e, kasar agam lubang pemain namanya uh, so anu ngalebbesan maneh mm -hmm. ngabesan maneh uh, je sama maneh had ka dia ka, kau baturan banyak mm -hmm. itu sarang uh, caroogege nah, oh. tak lamun e, nanti nyari usna ke istri mah, nah ada salah ki uing mah ayah di imah. Hmm. Dari cara kira kerja batur? Oh, hmm, gitu. Tapi, Atau pipa itu seorang istri. Nah, ada istri pamajikan bapak uh, mah ma, ayah di imah untuk milu kerja. dia. Hmm. Ya. Jadi, kita uh, cek mana, Kedahna mana. nah, Kedah nama paling ten salaki mah coroge, gede hari mah pun lancet. Pun lancetnya. Di serang-serang pun lancet. Gitu. Hmm. Uh, Aina pun lance de uh, nubaturlin urang <laughs> oh, gitu. <laughs> gitu. Ten, hal -hal sederhana <gitu> sayanya, gitu. Kenyalna, Aina, gitunya, e e istri, nah, istri uh, sarang istritri sang istri kada istri mah harusnya ke batur itu hmm. diajak nyarita istri mah tapi ada ke sorangan mah pun bojo pun bojo upami garwa eta garwa ge sami lebesna teh jadi garwa eta kangge batur kanggo batur upami kamu nya pun ladi pun lancek pun bojo gitu oh, gitu. terus sarang putra cina nah mana ya putra ada anak bapak mah terdi kapan mana ada mm uh -hmm. -huh. nah putra mah ker batur oh. Uh -huh. ker diajaknya Rita sorangan mah pun anak pun anak uh -huh. jadi panggilan ayah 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 Iya nang uh -huh. uh -huh. ya panya ayah hmm. ilmu ilmu na tadi tapi miarsa iya uh, orang sabada jirangan anu badeka payun orang kayak ngalajing kendalinya kan hmm. Uh -huh. perkawis bahasa Sunda oge okay. ulah kemana mana orang widi nya pidangan tangarapa Sunda pemirsa atau nuhun masih di pidangan niat luang di Nada luang tadi uh, ayah sahabat pertarasan untuk parantos di walar kukang ustiarsa oke orang yang mutan kapal pemirsa nu ayah di bumi ngawitan ti dinten iya 7 Juli 2020 program tanggarapa Sundan eh, uh, ayah segmen niar luang tina daluang, luang eta segmen khusus kanggo pamirsa anu gaduh terkawis perkawis bahasa Sunda sejarah sastra atanapi sajabana ngalangkungan uh, live di Instagram Bandung TV Oke okay, pamirsa tiasa manco kidangan tangara Sunda orang lajeng yang napa tarosan salajengna kanggo si hmm. anu tos lebet iya uh, ti eh uh, patarosan di kedapnya kalau oh, ayah Ibu Nana, hmm. Ibu Nana Ia di Jalan Galurda teh Naun Bentenas Sasap Sarang Kalangsut Sasap Sarang Kalangsut. Hmm. Ya, uh, pemirsa sedaya di bahasa Sunda anu disebut uh, sinonimia teh, hmm. sarasna hentemu uh, telak. S sami mm -hmm. uh, dari sana, sana sinonim Onya okay. mm -hmm. uh, di rapna benten di berapnai uh, nanti uh, hartus nama nangging dinar rapna bentenku gitu nah uh, tiasa dibatkan Uh, bahasa sunama ke aya disebut sinonemia teh mm -hmm. uh, sasarrwaaan teh mar sasarrwaami sasar, nangingguna mm -hmm. Kriana beten be ya contoh an panusan perkawis uh, sasap sareng kalangsu gitu-kitu kan na aya kecap anu beten-benten hartosna mm -hmm. atau larap Nah ayaah sasap ayaah kalangsu aya kappader mm -hmm. aya uh, kata Bias mm -hmm. sejabina ya mm -hmm. Nah, de uh, Ari Kalangsumah tadibat ke dalam satinas seorang Kalangsu sa banget uh, Dina hartos uh, fisik terus Di uh, paham mm -hmm. uh, Dina agama itunya sa sasapmah itu karena ajaran anu kurang uh, disebutkan so disebat nanti ajaran sesat itunya tete saap na ini ada ka, kalangsuma sasap kan eh. nanging uh, ngaguna keak kanggo di leweng oh. kalangsuma sasap di leweng mm -hmm. ya, ka, sok ayaansok naik ka gunung gah gunung cok kepedakbenak atau jadi rongkong gitu lagi nah, atas kalangsu De terang jalan terang mm -hmm. jalan kemana muterwe didinyaK uh, akhirnya ditungan kuaha ayaahdinajungkrang mm. pisan langsung sebatlangap leweng aya aya Deibat katas nah katasap nih naging di laut tuh Oh, dimana-mana di jadi di laut sasa mm. e, kurang panganaran terang-terang ayah di Australia be mm. kata um, nah, di laut mah -um. -um. uh, sana orang sana e, so, tapi e, nanti larap na, so binten, tia, oh. dan, terang terang jadi masalah na aya Day anul disebat uh, kallang uh, nanti uh, Ari di kota naon gituap di kotaci uh, uh, di cilengkrang ayah di Garuda betete <laughs> teh uh, disebat na kap Ider oh, di kota Iderap nanging mm. di kota disebat na kappa Iderrap tehapap narapna nantiswayah ada kurang Sunda Sunma mm -hmm. bagi uh, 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 gitu kerada hati-hati upami di hati-hatidina ngalugunaken kecap di bahasa Suama Supados larapna leras anu teh anu hmm. larapna benten sales nama di bahasa Indonesia aya gitu teh hmm. larapna benten uh, sanes larapna benten baik di Suama Uh, kecap anu stok dijek atau diulangnya di, di kecap kata ulang kang nanakeneta barang TCR buku-buku uh, rumah-rumah kehidupan et kecap anu diulang Dina bahasa Indonesia mah biasa uhum, Kaya, kata tapi... ulang itu dan menyebutkan ya, yaitu bentuk jamak Dinas sudah man itudah uh, para tiasa di bantuankuku uh, kecap an anu nuduhkan jumlah mm -hmm. saaba hiji uh, buat tilu obat uh, sajum sejumlah nih sajabinaan gitu mm -hmm. be diu di Rajek diulang, mm -hmm. uh, di gitu diulang sarang dibalikan de sarang anu hiji upa benyebat mm -hmm. tuan diurang mah di Sunda dibutuhkan teh ke Belanda, hmm. ke bangsa Belanda tuan gitu, atau macamnya tuan, cina macam neng, ayo ke bangsa Belanda mah tuan, kalalah oh. kita tuan, arit tuan tuan mah ke Arab, oh. dan eh tuan tuan, atau teh harusnya Arab gitu, ke bangsa Arab, bangsa hmm. Timur Tengah, kita disebut sebut tuan Jandan, e, tuan, jantan, beton, chinese tuan tuan teh seor, hmm. tapi karena tadinya karena di bangsa Arab gitu kata, tapi ke orang Timur Tengah hmm dari uh, tuan maka balana oh. Inggris, Perancis gitu terkena so, Eropa, Eropa Amerika, sok itu tuan kurang. Terus kuda, sekarang kuda-kuda Benten. Mm -hmm. Ari kuda-kuda teh sanes kuda, -kuda Nasir mm -hmm. ari kuda-kuda mah di pencak, atau napi bangku, mm. dunia kita jantan, e harta tempe kuda-kuda sarang kuda, ari kuda mah sato, gitu. mm -hmm. satu, satu kan, dan up menyebatkan dan bahasa Sunnah jebatkan uh, Jawa Barat uh, ngirimkan kuda-kuda ka Jakarta Ka nge balaap kuda-da kuda-kuda dikirimkan kuda-kuda atas atas Pemirsa, nah, gitu. Jadi kan kamu langkung uningannya orang langsung hmm. langkung resep ya ngobrol na, najat ayat tilu pertarosan gitunya. Hmm. Tapi an informasi sarang ilmu anu di alhamdulillah terus nambihan. Oke mugi manfaat kamu pemirsa sanun ayat di bumi. Terus, ya Kang us orang hmm. kedah uh, eh, sarang pamiat ayat di segmen eh, jerangan anu anu pamungkasnya mohon. Panginten ngemu tadi kamu opa miasa unggal dinten Selasa, engke orang tepang dina niar luang tina ada luang. nuhun ka kamu ustiasa parantos kersa masihan elmuna panginten emutan anu pamiasa nu sanesna engke tiasa ngadi ka instagram bandung tv atau napi sumping ka bandung tv oge ka email bandung tv di redaksi bandung tv. Panginten kita anu sakapi hatur insyaallah orang tepang dari Dina Minggon Payun, Dina Dintan Salasa Payun, kanggo segmen Niat Luang Dina Daluang. Ayah sahur ti sepuh Ayah sahur ti sepuh itu ya miarsanya gunung tebenang temenang dilebur, sagara temenang diruksak, buyut temenang dirempak mugia jatang panen kanggo orang sadayana mewakilan Ais Tanggara Pasundan Simkuring pun Astri Cahyani sejamit lungkur amit mundur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hurib sunda